Udah siap. Ya. Hai guys. Pertanyaannya Perkenalkan, nama saya Eka Ramdhani. Sebelah kiri saya Ibnu Jamil. Terus Aji. Sebelah kanan saya Asep Induk. Asep Gebot. Kita alasis lah gitu kan. Dari bertiga kita akan memberikan pertanyaan ke Ustad. Al Waduh. Mukarram. Kita ustad, ustad kecil katanya kena kurus gitu kan. Saya mau jalmi alit karena leutik awakna. Besar-besar ya. Karena ayah pun ramana abah gitu kan, kayak bisi ngambek gitu. Ustad balik, naruh siap ketua atau ustad dah bisi formal teh ya. Sahabat gitu kan. Sahabat balik naruh ya. Saya pernah ketemu yang pribadi ya sama seseorang. Jalmi lah seorang teh kan. Dia tahu agama lah. Jadi nambut pinjam uang. Kang nambut atos ya 1,5 juta. Tah ku anjeunna teh minjem duit teh arek jeung naon pare teh arek ngabini teh. Nandur. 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 Ternyata ngomong kieu nandur teh. Nanti we bayar nama Kang ya, engke lamun pas nandurna ku saya bakal dibere. Tah eta kumaha termasukna apa nu saya ngabatikeun apa kumaha gitu kan. Apa riba teu gitu kan. Jadi utangnya can bayar-bayar, saya teu nagih. Walaupun saya nagih gitu kan, ngomongnya mau lila. Jadi setiap kan setahun lebih teh, tiap panen teh ngerewe pare. Saya dosa teu gitu kan, gitu kan. Dari mana Dari mana gitu kan. Kumaha tah cek kata sahabat gitu kan. Si saya kan jadi riba gitu kan, dan saya bantu gitu kan. Kumaha tah? Itu eta mah teh rezeki anak soleh. Sebab nu disebut riba teh nu tadi nah aya di urang teh geus ngajatahan teh. Ayo maneh nginjem duit ka urang tapi wayahna kudu dileuwihan sekian ya gitu tah. Tah lamun henteu kitu mah secara sebagai orang anu kajasaan kurang tuluy itu mere ka urang teu nanaon arek 5 kotak, 7 kotak, 8 kotak. Itu naon berarti? Teu nanaon. Minta iya urang mah nya. Berarti kita pas saya pengajian nanya pengajian jeung Pak Ustad otomatis kena eta sudah tinggal panen teh mere we kan teu puguh gitu kan bisi ya hasilnya bisi saya jadi dosa gitu kan tadi mah kan itu kan pinjam duit ke cenah saling bantu lah ajeuna ya ajeuna ge sawah batur gitu kan dipanguruskeun an teu boga jeung nganggolangkeunna jeung jeung beli benihna sok lah bere jeung gitu kan dan tadi karunya gitu kan saya gitu. Saya gitu minta rame sorangan kayak Pak Guru lah itu mah ya saya kabantu alhamdulillah teu kudu meuli beas gitu kan. Alhamdulillah teh gitu kan. Komo mun sering. Alhamdulillah setiap panen unggul gitu kan saya bingung teh bisi dosa gitu kan. Bisi riba gitu kan. Di saya mah da teu menta, teu bentukeun, teu kumaha gitu kan. Da saya ge da cenah sudah bantu lagi loba dina hidupkeun anak-anak gitu kan tak saya terus saya di itu lah. Ya syukur Pak Ketua hari Hari teh jadi nanaon mah. Teu dosa bisi dosa gitu kan nanya saya teh. Itu boleh. Kadang-kadang kan bisi riba sih juga Bang Emok sekarang gitu kan sama. Waduh. Kan Bang Emok berkedok bank teh loba gitu kan. Bang Emok jalan, Bang Emok online gitu kan gitu kan. Jadi intinya eta mah teu naon gitu kan. Teu teu masalah gitu kan. Teu masalah secara hukum fikih gitu moal matak ngajadikeun jadi dosa gitu ka urang teh. Kumaha jeung minjem duit ieu? Ketua, saya minjem duit ketua 1 juta potong 10% kasayakeun 8 juta eta kumaha tah? Eta Coba anu kitu gitu ah gitu kan kitu bae kayaknya. Ulah. Oke bayar mah ka ketua anggar 10. Ka ketua saya minjem duit 10 juta tok kasayakeun mah 8 juta sebulan dibayar. Bayar mah anggar ketua 10, terus dipotong 1 juta. Eta kumaha gitu. Karunya lah gitu mah. Karunya. Eta masalah hukumna kumaha gitu dah gitu kan. Karunya nu gitu mah. Kan jadi pakai modal ya. Jadi gitu. Potong. Itu mah cenah hayang sorangan gitu kan, misalnya ketemu apa riba nu gitu gitu kan. Eta sering gitu sering kan gitu kan, banyak gitu kan. Eta mun di share udah baru gitu gitu kan. Tambah teu meunang gitu karunya gitu ya. Ya karunya. Teu meunang. Ya alhamdulillah sana kitu berarti teu kunaon gitu kan. Tapi ayeuna kamari kan mere deui kan tuh puguh gitu kan bisi Saya atau gitu kan beas tuh meuli gitu kan. Terus dibere yang beas sih bere naon teh gabahna gitu kan ya. Dibere gabahna saya dihelau gitu kan. Alhamdulillah. Karena saya kalau majikan yakin tuh kudu saya kan sudah karunya gitu kan. Soalnya main lagi kan sawah batur bising buka sawahna menta gitu kan. Ya pas ngobrol baheula mah henteu da eta mah buka sawah gitu menta gitu. Kita pek diuruskeun gitu kan. Kan di pelakan sorangan yang modal sorangan. Itu boga jadi amal kahadean, urang jadi boga ka amal kahadean. Jadi aku sedekah urang. Ya. Kayak dari mana mah masih yang gitu teh. Waros ya abdinya. Abdi mah nyuhunkeun. Atau abdi diinjeman ku urang. Oh kan karunya kamu ya senang kamu bere deui karunya yang gitu kan. Bersama kan kayak gitu kan gitu kan.